asmara nari urang Sunda disebut ewe aya, disebut aya kemana atuh. Urang Sunda kamarana, urang Sunda dimarana, urang Sunda urang mana, urang Sunda anjeun saha. Nahangan saukur nu ngeusian kulon Jawa, nahangan saukur lalajo bari kumenta, gancang gerah udang buka celi buka mata, gerah tembongkeun urang Sunda oge bisa, bisa tembongkeun urang ge bisa mela nagara, tembongkeun urang ge bisa jadi pamimpin, urang ge bisa nangtung ajeg jeung kawasa, lain saukur bisa unggul jeung kumaha. Aduh si kabayang urang Sunda, urang Sunda lain si kabayang, si kabayang urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayang. Anu karesna ngan ukur ngagere ceuli, anu karesna ngan ukur hayang nundutan, anu karesna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calana penghitungan bentang di langit. Mun urang kabeh reueus jadi urang Sunda, pikiran geuyeun naon dikareueus. Lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang biji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Sok bukti ke lamun nya urang Sunda teh aya kene, tempokeun yeun urang teh aya kene. Ulah siga ayeuna disebut aya da teu kaciri. Aya disebut eueuh da loba kene ngaku aya. Kamarana urang Sunda teh euy. Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan. Anu karesepna ngan ukur ngagereh ceuli, anu karesepna ngan ukur hayang nundutan, anu karesepna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calana pintungan bentang di langit. Lamun urang kabeh reueus jadi urang Sunda, pikiran leuyeun naon dikareueus. Lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang biji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan.